Wa yas'alunaka anil yatama. Salajengna para sahabat naroskeun ka anjeun tentang urusan anak-anak yatim. Saur Allah, kul islahul lakum khair. Jawab ku anjeun Muhammad, ya asyrafal khalqi, ngurus anak-anak yatim, ngabereskeun nanggung jawab, nanggel waler, ngaluskeun tanggung jawab ke anak-anak yatim, etah langkung sae. Upami ngetang ngurus yatim, ngadame upami ageng mah yayasan yatim, ya seueur ning yayasan-yayasan yatim, termasuk urang gaduh di Cijame nyomplongnya yayasan yatim. Upami aalitan mah anak aya anak yatim, ku urang dirawat, diurus, dipapatahan sagala-galana tentang urusan agama, diuruskeun hartana, diuruskeun sagala rupi, sagala rupina. Khairun, eta teh langkung naon, langkung sae. Tibatan seueur kapaur, seueur karisi, seueur karem, karempan, da upami ngetang itung-itungan mah ngurus yatim jeung jadi donatur yatim, mending keneh jadi donatur. Janten donatur mah masihan beres we atos. Teu aya urusan. Nya. Benten sareng ngurus anak-anak yatim, nanggung jawab anak-anak yatim, nanggung jawab sagala-galana, ngurus sagala rupi, sagala rupina. Eta mah rudet. Nya. Sahor pananak yatim mah bono hese nganauna ngawarona susah diatur, diaturna leres teh sahornya mohon. Urusan hartana, urusan kabogana, lain boboga anak-anak, urusan kabogana susah rudet. Campur jeung nu urang, pabeulit jeung kaboga urang, leres teh? Pabeulit jeung nu urang, itu pabeulit jeung usaha urang, bahkan osok adahar usaha kuur urang. Tantosnya gitunya, mungkin jelas. Mung nu aya di urang geuninganan, pamplet nama, judul nama, santunan yatim. Lamun ku urang diitung yatimna, diitung yatimna nu terakhir we, nu terakhir dipalih dinya. Sabaraha nyantun yatim? 450 yatim. Ibu Desa Sukaresmi, bubujeng mah aya 450 yatim teh. 100 yatim susah. Susah. Nu disebat yatim teh murangkali anu dikantunkeun pupus kunu janten ramana satu acan baleng. Mohon. Murangkali nu teu acan baleng dikantunkeun pupus kunu janten ramana eta yatim. Di Desa Sukaresmi 100 moal aya. Itu hese. Naon sababna hese? Sabab lain ngan saukur wang-wangan, lain ngan saukur naon? Sangkaan, perkiraan, abdi, hajah,
sering ti kapungkurnya nyantuni yatim teh. Upami yatim anu neme, yatim asli sanes aspal. Susah. Urang seringnya tamasya karagunan ka taman mini, ka mana deh? Kadupan nyandang yatim teh, kadupan ka Bandung ke Gedung Sate, di papai Bandungnya ke Cianjur, ke Cibodas, wah seueur wisata-wisata nu didongkapan ku urangnya anak-anak yatim. 5 busnya setiap berangkat 5 bus. 5 bus teh setengah bus yatim nak moal aya. Setengah bus teh berarti 30 urangnya. Moal aya yatim asli. Yatim teh nu aslina oge diajakan teh abdi moal ngiring jeung sok mabok. Ayah yatim nu asli yatim. Raka na ngiring, ibu na ngiring. Adina malah yatim da indung na geus kawin deui eta mah aya bapaan ngiring. Itu leres teu? Janten upami komo upami urang ngadamel lembaga, ngadamel yayasan yatim, rudek, kacidak pisan riweuh, hese susah benerna. Susah balegna. Leres teh? Susah kacidak. Janten saena mah yatim nak dijieun prioritas, diutamakeun yatimna. Nya mohon, tapi judulna mah tong yatim. Mun ngadamel pasantren, ngadamel sakola, tos we pasantren, tos we yayasan pendidikan Islam, tong yayasan yatim. Sabab urusanana repot, anu nyumbang teh nu sedekah keur yatim. Eta lembaga eueuh yatiman seperti nu aya di Cijame nyomplong. Nah, padahal ngomongkeun batur meureun ieu mah ngomongkeun urang. Leres teh? Ngomongkeun si Abdi teu aya yatiman saurang oge. Aya tetangga duanya. Kumaha eta anu nyumbang keur yatim? Sedekah lain dibagi, tapi dianggo anu cenah ieu keur yatim. Nambihan kanggo yatim tapi sanes kanggo dibagikeun kanggo fasilitasna kanggo anu, kanggo bangku, leres teh? Kanggo bangunan, sedangkan dianggona sanes sama sekali, sanes ku yatim. Ya, kitabna, bukuna, bangkuna, sanes ku yatim. Yatim mah nya sate aya tetangi, susah da teu daekeun majina oge. Susah kacida. Matak upami urang ngadamel lembaga sapertos kitu, tos we lembaga anu umum. Tong yatim-yatiman. Lamun urang rek ngabagi pamatean mah muharam. Leres teh? Atawa napi satu acan boboran dina muludan, dina rajaban. Entong santunan yatim tos we sedekah we atos. Judulna. Sedekah we atos judulna. Kitu saena umum. Sararea kabagian. Lamun abdi pembagian nu kamari nih dipalih dinya, dongkap kadinya langsung dipasihan alina geus nudon we eta mah. Tapi anger we kait kana manah teh tegeunah. Leres teh? Da judulna ge santunan yatim 450 yatim gitu. Nya dipanggilingan tuh di eta panggilingan Legok Boson 450 yatim. Sami 450 yatim. Teu aya 100 oge moal. Aya desa Sukaras. Nya. Urang mah pokona mah nyieun weh.
lembaga pendidikan eukeur yatim. Pokona mah urang mah berjuang we arek ngurus naon yatim. Lamun leuleutikanan mah aya yatim ku urang diurus hiji dua urang diurus sagala-galana. Khoir. Eta langkung naon? Langkung saha? Tibatan seueur ka paur nu tadi teh. Paur itu, paur ieu. Leres teh urang mah cukup we jadi naon? Jadi donat, donatur, da paur kadahar, paur ngahiji, paur campur, paur itu, paur ieu, seueur ka ringrang, seueur ka honcewang, seueur ka risik. Leres teh? Langkung sae keneh. Urang der ngatur yatim, entong seueur ka naon? Ka paur. Nya. Kul islahul lakum khair. Jawab ku anjeun Muhammad, ya asrafal halqi, ari nguruskeun anak yatim, ngatur anak-anak yatim, ngaluskeun, ngaberes, roeskeun anak-anak yatim khairun, eta langkung naon? Langkung sae. Anger tibatan nu protes teh sae keneh anjeunna. Sanajan bari urang sok protesna bari nyumbang. Jadi donat, donatur anger we sae keneh anjeunna. Anu ngatur naon? Yatim tibatan donaturna. Leres teh? Oh, pan paur urang teh paur ngahiji jeung duit balanyaan, jeung duit pamajikan, jeung duit itu, jeung duit ieu mun boga harta teh mah yatimna. Paur ngahiji jeung harta urang jelas bakal kadahar harta yatim gusaha kur urang aklu malil yatim teh pan diancam ku Allah kunaon kunaraka wa in tu halituhum fa ihwanukum keunah campur oge da lain sasaha yatimna dianggap anak saha anak urang terus. Nah, urang ngadahar harta anak dosa teh. Bentu. Da ngahiji jeung nu urang. Da urang aya gawe na nguruskeun naonana harta hartana. Leres teh? Da lamun hitung-hitungan mah anger. Loba keneh urang nu kaluarna. Tibatan urang nganaona? Ngadaharna. Lamun gawe di ieukeun di naon? Di hitungkeun jeung gawena, kacape urang, moal ka hitung mun ku gaji maksimum oge nya, moal ka itu. Tibatan urang ngadahar kana eta naon? Kana eta harta. Fa ihwanukum keun hae da dianggap anak urang. Yatim teh dulur urang, dulur saagama, hartana ku urang dinaon? Diurus leres dengan sebaik-baiknya. Kadahar masa utang saeutik atuh jadi masalah. Dan dibandingkeun jeung gawe urang pajauh pajauh mah kitu leres teh mohon. Da anu goreng mah lain anu lain ustadna lain anu goreng mah. Tapi nu sing surung kuina anakna dibawa ka incu-incuna dibawa buyutna dibawa. Naon eta? Judulna oge pan santunan yatim. Eta mah eueuh hiji oge yatiman. Ngabring ieu mah anak naon? Anak incu santunan yatim. Aduh, teu beunang dinaonan di bejaan. Nu disebut yatim teh murangkali nu teu acan balek. Nu dikantunkeun pupus kuno janten rama ramana lain maot inungna lain budak nu eueuh naonan bapaan channel dinaonan sanes sedok kitu leres teh leres teh tanu awonna mah nu kituna ngaku-ngaku naon yatim latah. Lata dia diurah mau yatiman. Saat ini kurang we.
katakan ngan anu aman maanger nu aman matos we pami ngadama yayasan yayasan pendidikan agama we umum yatim yatim utamakeun gitu nya mohon yatim utama utamakeun ku urang daripada nyieun yayasan yatim yatimna hare-hare di hare-hare itu. Leres teh? Leres. Yatimna teh ngan saukur di jieun dagangan. Didagangkeun ka ditu. Didagangkeun ka dieu. Meunang duit bagi-bagi. Bagi-bagi ku sararea. Sok coba eta kumaha. Leres teh? Matakan anu ngurus yatim mah kudu siap. Kudu siap sagala rupana. Siap hartana, urang boga harta, boga usaha. Jadi lain nebeng. Nya, nebeng mah mufsid eta mah. Ngarusak yatim, yatim ngan saukur dijieun bahan naonan? Dagang, dagangan. Didagangkeun ka itu ka dieu dijieun pausaha, pausaha. Leres. Angan urang mahayang pokona mah arek naon berjuang we pokona mah demi yatim kalintang pisan hebat khair teh langkung sae tibatan loba kapaur loba kasieun tungtung nama ngan saukur jadi naon wungkul donat donatur wungkul pan aya geuningan dina hadis diuningakeun saur Gusti Rasul ana waqafilul yatimi fil jannati hakada. Bari kitu Kangjeng Rasul isyarah ku dua ieuna naon ieu teh petunjukna sareng jari tengah ku Kangjeng Rasul kami jeung jalma nu nanggung jawab anu nguruskeun anu tanggung jawab ka anak-anak yatim anu ngurus yatim di surgana ibarat curug ejeng jajang jajangkung bari direnggangkeun ku Kangjeng Rasul saalit ai curug jeung jajangkung kahalangan ku jari nu sanes kitu ibarat kitu eta bakatingku luar biasana kafilul yatim jalmi nu nanggel waler ngurus ngaberes roeskeun ngatur tanggung jawab ka anak-anak naon ka anak-anak ya anak-anak yatim rupan urang teh paur loba omongan itu ti batu loba omongan ieu kayak digubris segala rupa omongan saja da urang mah ibadah lain ka saha lain ka jelema urang mah ka saha Allah Allah mah anu maha nguninga nu nguninga kana sagala-gala nu nguninga kana sagala rupa wallahu ya'lamu mufsida minal muslim. Allah nguninga ka jalma anu mufsid yatim ngan saukur dijieun naon alasan dijieun dagang dagangan dijieun perusahaan didagangkeun ka itu ka dieu harta nama dikuah ku sorangan atanapi jeung babatur babaturan minal muslim ti jalma anu bener-bener nanggung jawab leres teh numawi langkung saya mah derwe entong ningali ka sisi ka mana ka gigir urang hayang mah bari urang mampu urang boga boga harta boga usaha dari naung jawab batur kumaha ari urang na teu usaha mah ari urang na eueuh ka naon mah ka boga mah da ari ngarep-ngarep sumbangan mah eta mah teu meunang teh moal leres teh kudu boga modal nya modal teh urang boga harta boga naon usaha lamun urang na teu boga harta teu boga usaha derwa nyieun nu kitu nyieun yayasan yatim rek kumaha lamun ngandalkeun di saha tiba-tiba nya leres teh kenae ari soal harta urang pacampur mah sehingga anak yatim harta anak kurang harta anak yatim kadahar terjadi masalah dan terjadi hajar ya
Dan tadi aja ada kerja di keluarga, keluarga orang lain ejeng sasa, sasa ada dibandingkan ejeng harta orang nuri dahar ku yatim mah jauh. Dah hese atuh campur dijadikan keluarga ku urang. Nya. Dah Allah mah muninga. Naon alasan urang? Naon tujuan urang? Ngarai yatim teh. Ngurus naon teh? Yatim teh. Moal biasa ngabohong ka saha? Ka Allah. Kang Allah mah jelas, ieu kumaha nya? Ngarai yatim teh, ngumpulkeun yatim teh, naon tujuanana? Mana nu kadaharna? Naon alesanana? Ngahaja atana pinte? Henteuna jelas. Leres teh? Mohon. Walau syaallahu la'anatakum. Allah mah sakarep-karep, padahal kang Allah mah tiasa wae. Yatim teh urusanana ku Allah dinaonkeun, diberat. Ibaratkan ulah, we ulah kadar samet oge. Tak itu leres. Da Allah ma azizun. Leres tak? Allah ma anu berkuasa serba bisa tiasa wae. Hukum rek dikumahkeun wae oge. Dama ku Allah anu saha Allah Allah bijaksana, bijaksana. Allah anu bijaksana, anu adil dina nganaonanana, ngahukumanana, numawi atong power-power eta. Nu penting urang berusaha semaksimal mungkin niat urang dedeh ka anak naon? Ka anak yatim. Kumaha pikeun urang? Jadi donatur henteu. Ngilu tanggung jawab di yayasan yatim teh ngadoakeun urang mentong nyinyir. Leres teh ceuk urang si itu goreng can pupuh goreng ngan saukur sangkaan wong nu yakin mah alus weh sok nyantun ya yatim urang kudu boga kahayang kali-kali mah rek ngiringan tah dikintunkeun ka kali pasir da anjeunna sok masihan unggal naon jumaah entong loba pikiran rek sedekah mah. Apa lolobana lahir yatim urang ge apa? Sedekah we entong nyebutkeun keur yatim. Nya. Sangkan maslahat keur sararea sedekah we urang entong sedekah nyebutkeun keur yatim upami yakin-yakin jelas bahwa yatim nama ulahan. Nya. Jadi katanya kadang-kadang lo bapi omong ngurus yatim teh numawi kalintang pisan saena upami orang bener-bener tiasa ngurus tanggung jawab ke anak-anak naon ya.